Sok pangabahasa Indonesianakeun si Duru. Indonesiana si Duru. Si Duru teh atuh meureunan ngahaneutan awaknya di deket durukan meureunan bari ngopi kitu heueuh ini ngareunah cigana. Baca Indonesiana si Duru. Naonnya menghangatkan badan. Anjing menghangatkan badan mah bisa make SIM bu teu bisa di mana wae. Berarti menghangatkan badan dekat api. Ah, teu asup kela. Si Duru anjing naon atuh si Duru? Menyiduru meureunan. Menyiduru heueuh geus menyiduru, menyidurukan anjing bersiduru atuh. Naon atuh anjing ah lieur sia mah. Sok nu apal komen heueuh ngalirkeun si ieu mah anjing. Si Duru naon menyidurukan, menyidurui anjing. Ah.